Tapi pemerintah-pemerintah nu ikut zikiran di dieu disambungkeun silsilahna. Lain lalagaan, ieu mah lain lalagaan haul ieu mah diuk di dieu milu zikir. Nah, datang ka dieu diuk milu zikir geus aya di Stambuk Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Masya Allah. Nah, engke kumaha tah? Tuan Syekh Abdul Qadir langsung turun ke handap minta izin ka Kangjeng. Iya Rasulullah Muhammad. Kaula boga stambuk buku. Terus ieu murid-murid kula encan araranya. Hai sirang tangan. Nu mana murid-murid teh Kangjeng Nabi? Anu pernah zikir milu, pernah haulan, kemudian dan lain-lain dicaritakeun ku manehanana. Wah, ayo geus tangan. Tuan Syekh Abdul Qadir neangan. Nu mandek kula amanat di mana bae, lain di dieu bae, mungkin di Banten, Jawa Tengah, Jawa Timur, atau mungkin di Singapura, atau mungkin di Maroko aya haul, wayahna milu asupkeun awak urang kadinya supaya aya di stambuk para aulia-aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Engke turun Tuan Syekh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya'ahul wusula ila musyahadati anwarihis saniyah wajtabahum li irsyadil khalqi wa ib'adihim 'anil wasawisi syaitaniyah wa ja'alahum abwaban liman yuridul wuluja li hadratihi wa khassahum bil ma'arifi wal asrari min baini khaliqatihi wa aminahum fi kitabihil muqaddasil maknun biqaulihi ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil khatim al-Mustafa min Banil Muttalib ibn Hashim ainir rabbaniyati siratillahil mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa allaw istaqamu 'ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam taraktukum 'alal mahajjati wat tariqatil bayda. Al-hadis. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atba tabi'ina. Al-mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, bil khusus kakersana Al-Alim Al-Alama Syekh Fadil min Istanbul, Turki. Walhamdulillah anjeunna parantos hadir di tengah-tengah urang. Bil khusus deui ka Al-Alim Al-Alama Syekh Abdul Aziz asli Suriah nu ayeuna aya di Amerika. Alhamdulillah minggu ieu aya di tengah-tengah urang. Kemudian pengiringna Habib Ahmad, Habib Salim jeung para habaib-habaib nu lainna. Nu urang doakeun mudah-mudahan para ulama, para ustad, para santri kumna mudah-mudahan aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintahanana nu sampai saat ieu gubernur masih di jalan, kemudian bupati ge masih di jalan. Di jalan wallahu alam menuju ka dieu atawa menuju ka lain ka dieu. Nu jelas di jalan raya. Keur neuleuan jalan bupati sebab jalan kerja rore kuari. Mudah-mudahan bupati dipanjangkeun. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Suara speakerna dikaluarkeun saeutik. Ieu mekanik eueuh nu hebat kabeh ge. Di awal diketrok kudu huluna meureun nu diketrok. Suara melempem kaluarkeun. Ieu tamu urang ti luar negeri. Kumaha sih? Apa kudu dibantingkeun sih ku aing? Tahu diri atuh. Suara ceuli sia aya ceulian eueuh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah dina saah ieu jam 9.15 urang diguyur hujan. Karasa tiis perasaan. Leuwih-leuwih teu boga duit. Tiisna ieu bener-bener tiis. Kumpul urang di dieu dina raraga haul Sultan Aulia Qutub Rabbani Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz afadha alaina khairahu wa birrah anu ka-50 genep di dieu. Di mana alhamdulillah almarhum Abah Simkuring katitipan ku guruna. Lain berarti di dieu ahli toriko, cuman sekedar katitipan. Almarhum Abah Haji Dimyati katitipan wasiat ku guruna Kiai Haji Arsyad bin Haji Ismail Cilongok. Kiai Arsyad katitipan wasiat ku guruna Kiai Dahlan bin Arjai Tanjakan, Kiai Dahlan ti Kiai Husen Carita, Husen Carita Ki Asnawi Caringin nu kurang biasa diziarahan. Ki Asnawi Caringin kenging ti Syekh Abdul Karim Banten maot di Mekah. Abdul Karim kenging ti guruna Syekh Ahmad Khatib Sambas. Ahmad Khatib Sambas kenging ti guruna Syekh Samsudin, Syekh Samsudin kenging ti guruna Syekh Muhammad Murad, Syekh Muhammad Murad kenging ti guruna Syekh Abdul Fattah. Syekh Abdul Fattah kenging ti guruna Syekh Kamaluddin, Syekh Kamaluddin kenging ti guruna Syekh Utsman, Syekh Utsman kenging ti guruna Syekh Abdurrahim, Syekh Abdurrahim kenging ti guruna Syekh Abu Bakar, Syekh Abu Bakar kenging ti Syekh Yahya, Syekh Yahya kenging ti Syekh Hisamuddin, Syekh Hisamuddin Syekh Tiwaliuddin, Tiwaliuddin Syekh Waliuddin kenging Syekh Nuruddin, Syekh Nuruddin teh Syekh Zainuddin, Syekh Zainuddin kenging ti Syekh Syarifuddin, Syekh Syarifuddin kenging ti Syamsuddin, Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh Muhammad Hatak, Syekh Muhammad Hatak kenging Syekh Abdul Aziz, Abdul Aziz kenging ti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz, Syekh Abdul Qadir kenging ti guruna Syekh Abu Al-Mahzum, Abu Said Al-Mubarak Al-Mahzum, Abu Said kenging ti guruna Abul Hasan Ali Hakari, Abul Hasan Ali Hakari kenging ti guruna Abul Farad Turtusi, Abul Farad Turtusi kenging ti Abdullah Tamimi, Abdullah Tamimi kenging ti Abul Qasim Junaidil Baghdadi, Abul Qasim Abu Bakar Shibli, Abu Bakar Shibli kenging ti Abul Qasim Junaidil Baghdadi, Syekh Abul Qasim Junaidil Baghdadi kenging ti Syekh Sikti, Syekh Sikti kenging ti Syekh Ma'ruf Al-Kurhi, Syekh Ma'ruf Al-Kurhi kenging ti Syekh Abul Hasan Ali bin Musa Kazim, Syekh Musa Kazim kenging ti Musa Ridho, Syekh Musa Ridho kenging ti Musa Kazim, Syekh Musa Kazim kenging ti Ja'far Shadiq, Syekh Ja'far Shadiq Syekh Muhammad Bakir, Syekh Muhammad Bakir kenging ti Imam Zainul Abidin, Imam Zainul Abidin Sayyidina Husain, Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali karramallahu wajah, Sayyidina Ali kenging ti Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi kenging ti malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Jibril kenging ti Rabbul Arbab wa mu'tiqur riqab Allah subhanahu wa ta'ala. Etalah ala kadar silsilah. Sebab Ba'dul Arifin nyaritakeun malam tattasil silsilatuhu fa innahu maqtu'ul faid wa lam yakun warithan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa la tajuzul mubaya'ah wal ijazah. Di mana teu nyambung silsilahna ka para guru-guru guru sampai ka Kangjeng Rasulullah, maka putuslah faid. Moal aya karasa kajen urang zikir ku kumaha, kajen urang wirid-wirid moal katentepan ku faid. Kemudian teu menjadi warisan ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di samping eta teu bisa urang beat langsung ijazah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang bersyukur ka Gusti Allah lantaran urang diciptakeun ku Gusti Allah jadi makhluk kok anu pangmulya-mulya. Allah ngadamel makhluk nu ngaran manusia didamelna fi ahsani taqwim, pang bagus-bagusna ciptaan Allah. Setelah diteliti kebagusan ciptaan Allah, ternyata horeng karena manusia tersusun tidak dua kekuatan nu optimal. Nomor kahiji kekuatan zahir, nomor kedua kekuatan batin. Tina dua dimensi ialah, lamun dimensi dua ia sempurna, maka jadilah manusia nu paling sempurna. Manusia paling sempurna hiji ialah jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi nitipkeun ka para sahabat Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, nitipkeun ka Sidina Ali karramallahu wajah, dititipkeun deui ka Huzaifah, dititipkeun deui ka berbagai sahabat. Di Sidina Ali nu tadi geus nyambung di Jawa Tengah, Jawa Timur, di Jawa Barat, Banten, kemudian di Turki, kemudian di Suriah, di Irak, di Iran. Silsilah sangat dipertahankan. Kebenaran urang poe ieu aya tamu urang ti Amerika dek dongeng naon coba nyana di dieu. Apakah dek nyaritakeun Obama? Apa dek nyaritakeun Bill Clinton? Apa dek nyaritakeun naon coba? Jeung bahasana ge antepkeun keuna kumaha nyana bae. Nyana hayang bahasa Amerika, ayo geus, urang mah teu ngarti ieu. Nyana dek bahasa Arab, kajeun geus, kumaha nyana bae. Ngan ceuk ulama penerjemahna nyana Arab di dieu penerjemahna aya Haji Mamin atawa Haji Jenal. Maksudna nyana-nyana nyaritakeun wali ke Haji Jenal nyaritakeun benang atau gubernur, gubernur titah nerjemahkeun gubernur Rano Karno ayeuna di jalan keneh. Geus engke atuh Kiai Syekh Fadil nyaritakeun wali, nyaritakeun Kangjeng Nabi, Rano Karno nyaritakeun ya ya si Gusman lah minimal lah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lain lalagaan acara haul ieu lamun lain jelema nu kasorot, lamun lain jelema nu kasinaran, belah dituna ku wahyu Allah, belah dieuna ku karomah para aulia Allah. Pikir ku urang moal sanggup cicing di nu baseuh, moal sanggup cicing di kebon, moal sanggup isuk-isuk datang ka dahar dua kali. Iyalah sorotan karomah-karomah wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya naon terhadap wali? Tadi ku kaula dicaritakeun bahwa manusia tersusun tina dua dimensi. Hiji dimensi zahir, nomor kedua dimensi batin. Dimensi zahir tersusun tina anasirul arba'ah. Hiji tersusun tina ardu taneuh, dua tersusun tina ma'u cai, tilu tersusun tina hawa angin, opat tersusun tina syamsu sinar. Seuneu. Ieulah susunan manusia. Maka manusia lamun kurang salah sahiji tinu opat eta isdet. Jelema ieu tersusun tina opat butuh taneuh. Mantak teu eureun-eureun bupati meulian taneuh bae. Calo meulian taneuh, dibawa ka kuburan moal, jang nguburnya na meureun. Kebutuhan urang taneuh, nomor kadua kebutuhan urang cai. Mantak Kangjeng Nabi mah istimewa. Aya jelema muriang dibawa ka Kangjeng Nabi. Kunaon ieu? Ieu cenah cek sahabat dia dicoco tawon. Oh, Kangjeng Nabi langsung noel kana taneuh turbatul bas. Set. Noelkeun, mana? Noelkeun ka dieu. Cager. Kita luturkeun ku urang kabehan. Kolot urang baheula lamun aya jelema dicoco tawon, ah, make letak, kadekeun. Set, eta. Cager. Coco naon deui ye? Dicoco bangsa Bangbara, komo Bangbara mah leutik sama sireutna. Kan? Cager taneuh eta. Datang ka kuari lamun aya nu dicoco orai, gupakeun dina taneuh. Maksudna geus ulah hese-hese lah kubur di dinya bae. Ieu taneuh istimewa taneuh. Ulah main-main. Tingali dina hadis dah. Geus ulah caritakeun panjang hebat, luas hadis aya jasa di Bukhari aya Tajul Jamiah dan berbagai hadis-hadis Kangjeng Nabi. Taneuh. Nomor kedua cai. Urang teh butuh cai, di mana dahaga butuh cai, panas butuh cai. Sebab urang tersusun, tercipta, ternaon gitu terbuat tina cai. Nu mantak urang lamun panas guyur ku cai cager. Ulah-ulah nanaon atuh. Hayam be hayam katabrak sepeda, katabrak motor, ceger. Kelepak kelepak tutupan, sibreh ku cai nereleng. Budak kuari mah kan teu nyaho, coba ge. Aya ucing ngadu, eme ngadu. Tek, ngeok ngeok. Lamun ku urang make pentulan, ku urang digebahkeun ka urang. Tapi hiji syaratna make cai, sibreh make cai. Wrrr, ieu cai. Aya nu kolot jeung nu ngora ribut, ulah hese-hese, cai panas. Brrr. Beres. Cai. Istimewa cai mah, ulah nu tiis, moal beres, nu panas, kulu babek. Kemudian angin. Oh, urang carita angin luar biasa tuh. Nya kitu kene syamsu, udara naon kitu matahari. Yakni seuneu ialah kebutuhan-kebutuhan manusia. Lamun urang eta bae nu diurusanana soal diri urang nu zahir, patali jeung taneuh, patali jeung cai, patali jeung hawa, patali jeung samsu yakni sinar, paeh cilaka. Mikiran eta bae moal beres kajian ku kumaha ge. Nu mantak wayahna urang kuari mikiran kabelah jero. Di jero urang teh aya batin, batin ieu adalah ruh. Tercipta ruh mah tina nu herang cekas caang luar biasa. Lamun awak diciptakeun tina anasirul arba'ah geuneup malek hideung, teu wawuheun ka kholik, teu nyahoeun ka pangbalikan deuk ka mana ieu awak moal nyahoeun. Tapi ketika ruh ditanya saha pangeran, alastu birabbikum, golu bala. Wauheun ruh mah ka Gusti Allah sebab baheula di alam arwah geus ditanya saha pangeran anjeun wahai arwah, ngaku kabehan Gusti pangeran abdi teh. Nah, ruh diturunkeun ku Gusti Allah, nu geus wauheun ka Gusti Allah, diancam ku Gusti Allah kade maneh ruh ke ketika balik, awas bersihkeun deui sakumaha aslina. Mangga cak ruh atuh mah nya teu bersih abdi geus wauh ka Gusti. Heh. Sok lamun maneh bersih sakumaha aslina disadiakeun sorga, tapi lamun maneh bobolokot tuh disadiakeun neraka. Oh, cak roh mah nya abdi kudu ka neraka Gusti, geus wauh jasa jeung Gusti. Hek diturunkeunlah sesuai jeung ketentuan-ketentuanan. Sup ka awak. Alhamdulillah urang kuari aya roha. Ngan Allah nyiptakeun antara jasad jeung roh nafsu. Anu ngabulang baling antara zahir jeung batin. Anu nyana nyambungkeun antara zahir jeung batin. Nafsu ialah anu jadi sasakalana antara salamet jeung cilaka. Ketika urang teu urusan kana nafsu terbawa ku zahir. Masya Allah, Gusti Allah teh nyieun anasirul arba'ah awak urang teh deui. Aya mata di mata aya watek, aya ceuli di ceuli aya watek, aya irung di irung aya watek, di sungut sungut boga watek, leungeun boga watek. Seluruh anggota terutama ieu adalah kitu nu lima panca indra. Ngabogaan watek kabeh ge. Beuteung ngabogaan watek asal tiis-tiis kieu bae geus lain deui watek beuteung. Geus culak-cileuk bae kiai datang ka iraha teh geusanan deui. Geus dula deuleu bae ka dapur kula. Padahal mah di itu geus nangkub. Ieu tiis watek beuteung. Watekna beuteung lamun mules ka belah ka tukang. Ieu watek ieu. Di tukang ka mana neangan rada anu tiis-tiis, anu sepi-sepi. Lamun tambah tiris beuting asup ka nu hareup. Ieu ge ngawatek ye ka mana ye lumpat da ieu. Nu hareup ieu. Nah ieu leh kana boga ngawat boga watek masing-masing. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nafsu aya di tengah antara jasad jeung roh. Ketika nafsu ieu teu diurusan, maka nuturkeun watek. Urang neuleuh awewe, ya Allah ya Rabbi, Masya Allah, India he ieu mah bongona ieu. Dideleukeun ku urang, ah dideleuh kurang hebat ieu mah India. Oh ieu mah Lebanon. Lebanon, wow hebat-hebat kan urang Lebanon, urang Israel teh geulis jasa. Moal aya di curug mah kos urang Israel mah. Wih, irung marancung. Watek mata urang lamun neuleuh nu kos kitu teu kicep-kicep. Dideleukeun, Masya Allah. Tapi lamun urang neuleuh bangsa urang Rangkas anu di gunung teh, nu hideung sendalna sabelah lain sabelah lain. Mata ge embungeun neuleuh. Sareuk aing mah neuleuh kos kitu. Ieu mah kudu ka Baduy ka ditu. Mata ngabogaan watek. Ketika ieu henteu diurus, nafsu urang terus-terusan. Mata hayang neuleuh keindahan-keindahan alam. Ceuli teu meunang ngadenge anu merdu-merdu, suara-suara, nyanyian-nyanyian, kitu keneh irung ngabogaan watek, ngambe anu seungit-seungit. Nafsu lamun henteu diwarah ku urang, urang tergelincir terus. Masya Allah kari. Ketika nafsu urang diwarah, maka diasupkeunlah ku urang nafsu urang ka arah galbu. Dibagi horeng lantaran nafsu ieu bagian lelembutan. Allah ngadamel ruh teh tina lelembutan, latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafas, latifatul qalb. Tina latifah-latifah ieulah mana anu kudu dihadirkeun, mana anu kudu dipiceun. Di dieulah urang bakal ngawarah nafsu. Nafsu urang teh kudu diwarah melalui perang. Lamun urang nyaritakeun perang di Libanon, urang nyaritakeun perang di Israel, urang nyaritakeun perang di Suriah, urang nyaritakeun perang ISIS di berbagai negara, Irak lah misalnya, di Yaman lah dan di lain-lain negara, termasuk di urang, perang teh mengerihkeun. Cuman aya waktu, mungkin seminggu, sebulan, setahun, 2 tahun, 3 tahun, tapi merangan nafsu mah ti mimiti urang mulai datang ke akhir hayat. Di ngaranana ieu adalah mujahadah. Merangan hawa nafsu ditambah ku riyadhah. Sebab horenganan kerajaan teh aya dua kerajaan. Hiji kerajaan zahir, raja paling handap, RT naik, desa lurah naik, kabupaten atau camat naik, kabupaten bupati, raja urang naik gubernur. Naik deui jadi raja teh belah dituna RI 1 Jokowi belusukan. Nah, eta raja dunia. Kurang-kurangna bisa mawas diri raja dunia mah di akhiratna dibalang-balangkeun ka neraka jahanam. Kurang bisa mawas diri. Hampir 99,9 persen jahanam. Aya waranona ieu. Maksudna pi jahanam meunang aya we. Aya. Kurang mawas diri mah kos kitu. Lain cakula, cak Gusti Allah dina Al-Qur'an, dek lumpat ka mana ge kitu bae. Tapi horenganan aya raja di negara Fardania. Istanana istana unsi, kursina kursi tauhid, baju kebesaranana baju kebesaran ma'rifat, mahkotana mahkota yakin. Iyalah anu nyicingan di kerajaan-kerajaan eta, jelema anu geus bisa berperang melawan hawa nafsu, bakal cicing di singgasana tauhid, dibere baju kebesaran ma'rifat, bakal ditenden di negara Fardaniah di istana Unsi. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka urang diciptakeun tina zahir jeung batin. Lain titah ngurusan zahir bae jeung lain titah ngurusan batin bae. Sehebat-hebatna urang urusan zahir paring ge sesuai jeung syariat. Sehebat-hebatna urang urusan zahir sesuai jeung agama paling melalui syariat. Sedangkan kullu syariatin ghairi muayyadatin bil haqiqat fa innahu maktub. Jelema anu bersyariat tanpa melalui nempo kana hakikat, ngatur-ngatur hakikat, pegat kajen kuku mage sehebat-hebatna bersyariat. Lamun urang urusan batin bae, cilaka sarua bae lantaran kullu haqiqatin ghairi muayyadatin bis syariat, hakikat teu dibarengan ku syariat, ghair mahsul, moal beres. Maka dipadukeunlah antara syariat jeung hakikat. Ngajadilah perpaduan syariat jeung hakikat jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turun kepada sahabat. Jadi deui anu geus bisa memadukeun syariat jeung hakikat zahir jeung batin. Ialah Kutubul Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz radhiyallahu anhu. Nu geus bisa ngahijikeun syariat jeung hakikat wali sanga. Nu bisa ngahijikeun syariat jeung hakikat Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Yusuf. Nu geus bisa ngahijikeun syariat jeung hakikat Syekh Asnawi. Nu geus bisa ngahijikeun syariat jeung hakikat tuh Habib Lutfi. Nu geus bisa ngahijikeun syariat doang nya mah hakikat mah henteu Habib cocokan kula. Hiji. Rozako. Jadi mah kos kitu mah. Iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Atuh ai kitu mah yuk atuh urang kabehan babarengan berhakikat ke heula. Lantaran menuju hakikat teh kudu pinter. Boro-boro menuju hakikat cacak-cacak urusan dunia kudu pinter. Di Indonesia bae heulanan euy kudu pinter, lamun teu pinter moal beres. Ulah keseluruhan matematika bae perhitungan kudu mateng. Nu mantek ketika aya jelema sekolah SD, SMP, SMA, wah istimewa ieu mah matematikana teh, wah luar biasa. Setelah diseleksi matematikana juara 1 nomor 1. Silahkan ndek jurusan kedokteran, ndek jurusan penerbangan, atau ndek jadi insinyur sebab matematikana hebat. Ketika matematikana kurang hebat jadi dokter, wah tensi darah nu kuduna 120 cak jana 240. Karena ieu bodoh moal beres tensi darahna, kemudian obatna supaya nerap kudu jitu pemikiranana jeung hitunganana. Itu kene insinyur ngabangun Jakarta tuh hotel 15 tingkat lebar panjang kahandapna kudu sabaraha, lamun teh hebat ieu cilaka ujianana bisa rubuh kajian kumaha ge hotel minimal bisa rubuh kalkulasina. Aturan beak 1 T ieu mah cuman setengah T, wah ujianana ambruk kurang perhitungan. Matematikana kudu hebat kitu kene jadi pilot. Ketinggian sekian harus kecepatan sabaraha ieu pilot. Dihareup aduh itu teh aya hideung-hideung angin kayana. Nek dilumpatkeun ka luhur apa dilumpatkeun ka hadap, perhitungan kudu mantep kiri apa kanan. Iyalah pilot, lamun kurang hebat matematikana moal hebat jadi pilotna. Bisa raragagan persis kos pilot curug bae. Pilot curug mah padahal aturan nabrak ojek banget. Masa pilot nabrak ojek? Isin kadege-dage padura. Tapi kos itulah keayaan anak. Nah, lamun kurang pati jitu matematikana kurang istimewa, cukuplah jadi pedagang, ahli ekonomi. Lamun kurang istimewa cukup jadi pedagang lah, sebab pedagang mah perhitunganana coba ieu kali ieu sabaraha, oh sekian, oh masih keneh untung. Coba ieu tambah ieu kali ieu, oh iya masih keneh untung, gitu kan, penting untung. Coba kali ieu tambah ieu kurang ieu, coba coba coba. Wah, masih untung. Cukupnya mah sederhana pedagang mah. Endog ieu sabaraha duit? Ieu endogna ieu 10, mun 10 rugi. Lamun tinu asak mah untung. Coba untung jeung nu rugi hijikeun, aya keneh ka untung. Oh, untung. Gampang ahli ekonomi, mun penting untung bae. Tah lamun sederhana boga pola pikirna, geus bae jadi pedagang bae. Tapi lamun matematikana kurang jitu, mengpelehet teu bisa ngitung, cukup bae jadi DPR atau jadi bupati. Cukup jadi gubernur, jadi presiden, eta nu barodo eta. Teu kudu pinter-pinternya. Lantaran naon? Boro-boro ngitung nanaon, ngitung suara ti TPS bae ka kecamatan teu becus. Di kecamatan datang ka kabupaten bloon teu bareres. Di kabupaten datang ka pusat, Masya Allah jurig kabeh. Eta kan teu bisa ngitung ngaranna tuh. Paling hebat yang ngitung ye, aing si gaji kali sekian sabaraha satahun. Nurunkan subsidi jagonya. Nurunkan subsidi jago. Wow, etalah bagian pemerintah. Naikkan pajak jilih jasanya nemu. Jadi teu kudu hese-hese nu bodoh bae bisa entah mah kos kitu mah. Nu bodoh ge bisa. Nah, naikkan pajak, nurunkan subsidi, teu kudu make matematika nu jago tah mah kos kitu mah. Kabeh ge bisaeun tah mah. Tah nu mantak nu bodoh silakan jadi DPR atau jadi bupati atau jadi gubernur. Emang gubernur orang pinter gitu Rano. Mun pinter ge geus aya perkembanganan. Haji Salim mah seriba itu. Oh, perkembangan naon perkembangan titah ngabangun Banten bae ge. Makom Banten bangun Rano sia mumpung keur meujeuhna jadi gubernur. Takut saya sama Jawara. Atuh aing teu becus eureun sia aing atuh jadi gubernur. Ye, parang sana. Cak tadi ge gubernur teh bodoh, mun aing jadi gubernur atuh aing ge bodoh sarua bae. Iyalah pemerintah. Jadi ngan sakadar ngalikeun gaji kali gaji satahun sabaraha, naikkeun subsidi, kurangi subsidi, naikkeun kitu perpajakan. Nah, kos kitulah pagawean pemerintah teu kudu pinter-pinter nu kos kitu mah nu bodoh bae geus. Nah, ieu urusan dunia bae kos kitu. Urang lamun menempo ka urusan hakikat, Masya Allah karim. Kudu nu pinter persis, kudu nu tadi dek jadi pilot, dek jadi insinyur, dek jadi kitu, dek jadi naon kitu ngaranna insinyur, jadi pilot, jadi dokter, kudu nu pinter. Lamun urang syariat bae salilana moal beres. Henteu nuju kana hakikat percis ongkos nu didongengkeun ku Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Nyelema ti peuting dibawakeun gajah puting poek mongkleng. Ieu dibejakeun ieu teh gajah ngan coba urang dinya urang lembur can nyahoeun ka gajah. Cek Tuhan Syekh Abdul Qadir coba gajah teh cekel deuleu ku maneh di tengah peuting kos kumaha ta gajah. Da urang asup nyekel oh gajah mah horenganan okos tihang. Sebab nyana nyekel suku. Cak dosa urang teh nyekel ceulina gajah mah kos hihit. Nu ca urang deui nyekel gajah teh tulalena boho kos longbum. Lamun urang endek naon kitu ngaranna endek ngabangun. Nah, ieu gajah nusa urang deui mah nyekel teh luhurna tonggong. Oh, gajah mah bisa paranti diu. Kalaluar, sanggeus kalaluar ribut. Ai gajah kos kumaha? Gajah mah kos tihang. Heuh, lain. Gajah mah kos hihid. Gajah kos hihid. Gajah mah tah okos paranti nyiram teh naon kadang-kadang. Paranti nyiram naon? Paranti nyiram nu panjang barodo sia. Goblok gua. Anu panjang selang atuh ceret-ceret dasar bodoh. Aing boga Habib kos gitu bodoh terus aing mah. Apa selang? Oh, gajah mah kos selang panjang. Sok urang deui. Salah kabeh ge. Gajah mah kos kursi bisa pakai diuk. Laporan ka Tuan Syekh, kumaha soal gajah? Sesuai jeung laporan tadi. Kos kitulah cek Tuan Syekh. Salilana maneh lamun neuleuh dinu poek moal beres. Kuari kudu neangan lampu patromak. Ulah dideuleu dinu poek atuh. Cilaka. Sok neangan lampu patromak. Neangan lampu patromak. Cangkeun, cangkeun. Bawa ka ditu anu poek. Dibawa ka nu poek. Deuleu ku maneh. Coba gajah kos kumaha? Barang dideuleu, boh, kos kitu gajah mah. Naon teh anu nyaritakeun gajah teh ieu kos tihang salah? Henteu, ngan sebagiannya nyebutna. Naon teh anu nyaritakeun gajah teh kos sihid salah? Henteu, lantaran nyanangan datang ka dinya pola pikirna. Naon tah nyaritakeun gajah teh kos selang salah tuh? Henteu, lantaran sebagian nu dicaritakeunana. Naon tah nu nyaritakeun gajah kors-korsi teh salah? Henteu, lantaran nyana nyaritakeunana hanya furu-furuna hungkul. Begitu diangsongan lampu patromak keseluruhan anak, oh gajah mah horenganan kos kitu. Urang kuari pas ini we di Indonesia belahan Jawa Barat aya nu masinikeun ieu bae sapeker. Cek sapeker, cek sawareh kiai sapeker teh halal, cek sawareh kiai sapeker teh haram bid'ah, cek sawareh mah sukut bainal halal wal haram. Teu eureun-eureun ulah diributkeun lantaran nyana neuleuh kana furu'na hungkul. Selalu kitu bae. Lamun aya jelema nyaritakeun make calana teh bid'ah lantaran Kangjeng Nabi mah eueuh dongengna Kangjeng Nabi make lepis eueuh. Sugan aya dina Bukhari Kangjeng Nabi wayul basul levis. Wayal bisul levis eueuh. Teu pernah aya Kangjeng Nabi make lepis henteu, lepis mah tukang ngangon sapi, embe, embo tuh di Australia. Tapi Habib Lutfi pan make lepis. Wali nya na. Gus Dur make lepis Gus Dur. Komo Habib Salim mah nu kuari aya. Lain make deui nya jualan lepis malah mah. Leuwih jero tah mah kan. Jualan tah mah. Nah, dimasalahkeun haram, halal. Ah, sukut bainal halal wal haram teu kudu dimasalahkeun. Puru tah mah nu kos kitu mah. Ketika urang geus boga lampu patromak dicaangan, nu kos kitu mah sampah tah mah eueuh nanaonan. Maka untuk menempo ke arah nu itu maka kudu nu jitu perhitunganana. Teu meunang sambarangan. Nah, kulantaran aya 3 kula dongeng na loba jasa, ieu mah terakhir bae. Aya 3 dongeng ngan dipotong bae heula. Menuju hakikat kula caritakeun aya 3 dongeng, ieu mah moal lantaran menghormati anu ti Turki, kemudian menghormati anu ti Amerika, ieu mah kieu doang ye. Caritana malah geus mararaot BKB-han. Maraot timbang amal bangsa pamarentah mah ka neraka. Artis amin, kunaon sih diaminan? Blon sia. Ieu mah pemerintahan nu zalim, aya nu teu zalim mah tetep sorga. Boh, nyana ngurusan negara, ngurusan umat, kabageran-kabageran anu keur carita. Nu zore jore amalna neraka, nu bagus amalna ditendun di hareupeun pintu surga. Boh, kabeh cek malaikat Ridwan, wahai ahli-ahli surga, baik anu datang ke hakikat di duniana atau nu bertorikoh atau anu datang ke syariat doang, coba ayeuna baris nu rapih lantaran pintu surga moal waka dibuka nungguan jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikunci pintu surga nungguan Kangjeng. Kangjeng keur operasi ke ditu. Neangan bangsa Haji Mamin ku jeung besi ka neraka. Ah, teangan Haji Salim, teangan Habib Rozak, Habib Rozak geus nyengkleh di ka neraka ditarik. Ku Kangjeng Nabi, kenapa ke sini? Udah, emang kenapa? Ngeridit saya. Oh iya udah. Ditarik ku Kangjeng Nabi ngan teu dikasorgakeun ditungtung. Tenden kabeh. Pintu surga masih ditutup. Masya Allah Karim. Jajaran awal jajaran hakikat, mujahidin-mujahidin, jajaran kedua jajaran ahli thariqah. Encan warusul ka Allah anu keur memperjuangkeun mujahadah jeung riyadhah. Jajaran katilu jajaran nu bersyariat tetep ka surga ngan panderi jasa. Nah, pintu surga dikunci. Geus aya satahun 2 tahun kabeh geus hareudang. Nungguan lawang sorga dibuka. Di tukang Bupati Zaki kuncat cincin bae. Geus dibuka encan lawang sorga? Encan. Cak wakilna sanajan dibuka ge di dinya mah moal asup. Lah kitu. Cinis jana jeung wakil. Gubernur sarua. Gubernur geus lawang dibuka encan. Emang Pak Gubernur aya ka dieu? Ya iyalah. Berkat amal naon? Amal ieu ngabangun Banten cek nya. Alhamdulillah kula aya. Ngan ditungtung. Ditungtung. Henteu bisa ka hareup, henteu asal ka hareup dijotos kitu. Jotos. Teu bisa ka hareup. Waduh. Bangsa-bangsa RT mah hampir di neraka. Jauh ka surga jauh. Ieu Kangjeng Nabi ku angel. Can datang-datang Kangjeng Nabi can datang-datang. Digerokeun, "Ya Muhammad, tal, kami geus hareudang ieu." Ke. Cek Kangjeng Nabi, maneh mah ngan sakadar tinggal asup ge kesel bae ieu, kami mah deuk neuleuan anu di dunya sok maca sholawat mana heula. Ke dirapihan heula. Nu di jero hatena aya la ilaha illallah, aya Allahan, aya Muhammadur Rasulullah. Tenang heulanan. Nya bebeja ka malaikat Ridwan, sia de ulah waka dibuka. Engke ngalaluncat teu beres ya jelema. Nu sok korupsi mah kitu kan. Hayangna ti heula ti heula. Weh, bangsa wali-wali Allah, sahabat diharareup. Ahli thariqah jajaran kadua, ahli syariat jajaran katilu. Angel. Kangjeng Nabi teu datang-datang. Ahli hakikat mah nungguan Kangjeng Nabi di hareupeun surga teteg kieu bae. Tenang, kalem, ahli thariqah tungkul, kalem. Ieu ahli syariat doang ieu. Nungguan lawang dibuka teh aja nama teu cicing kokoler leumpang ke ka kidul ke ngobrol. Cek nya angel amat ieu Muhammadnya. Ngarobrol ahli hakikat jeung ahli tarekat teu? Ieu ahli syariat ieu. Kucat kincin kuncat kincin kuncat kincin lantaran angel jasa. Ahli syariat teh ku capek diuk. Diuk haju nundutan. Nundutan. Ahli syariat mah di sorga ge nundutan sial. Nundutan. Lawang sorga dek dibuka kuatkan nundutan belon teh budak. Bangsa presiden anu jujur diuk didinya ngan nundutan, bupati nundutan, gubernur nundutan kabeh. Wuh, kararieu we. Kayaknya lamun tadi geus dibuka teh encan angel amat tah Muhammadnya. Kararieu nundutan. Benda deui geus dibuka teh encan. Ih, angel amat ieu geus sabaraha tahun nya urang nungguan Muhammad. Dan enggeus-enggeus keneh bae eta Kangjeng Nabi ngeberesan umat. Nyana ngarobrol gitu di pelataran sorga. Jauh tapi kalawang. Ai prak teh heeh. Lain nundutan deui lain. Heeh ararees kabeh. Keur beujohna hees sare, lawang sorga dibuka. Wah, cek malaikat Ridwan ahli hakikat, anu tenang ahli tarikat, anu kalem silakan masuk. Wah, asup ka sorga. Wah, asup ka sorga. Gubernur Rano hees. Zaki molor. Jokowi mah, wow, lain molor deh, dua kali molor. Wah beh, Habib Rozak ngees. kabeh ahli syariat mah. Tares kabeh. Eta malaikat Ridwan ge malaikat Ridwan. Hei! Manusia, ieu lawang surga geus dibuka, tetep bae kerek. Kerek bete bisa. Ya otomatis cek Kangjeng Nabi, ya tutup bae lah lawang surga, ditutup. Babu! Ku gandengna nutup lawang surga, udahnya. Wah. Cek Rano, emang udah dibuka? Udah. Itu kita kemana? Ya tahu udah dibuka, udah ditutup lagi. Masya Allah, Rano jeung Jaki ngobrol. Kenapa ya kita sampai ditutup? Iya, Kang Jaki, kamu kenapa sih kamu nggak sampai masuk surga? Dulu waktu haul saya nggak hadir. Aduh. Kamu, ya saya hadir juga belakangan cek Rano, nggak ikut zikiran. Ya udah nasib kita ya, iya tahu nih bagaimana kali dan ya kita ke sana aja ke pusat ke Jokowi yuk. Ya yuk, mana ke Jokowi. Jokowi keur HS keneh. Hei, tidur aja kamu. Kamu kan pimpinan saya. Habis bagaimana? Ini kita bagaimana? Pintu surga udah ditutup. Tadi kamu gubru kita ngedenger tadi. Ini gimana ini kita? Ya nunggu keputusan kayaknya neraka juga sih. Tapi pemerintah-pemerintah nu ikut zikiran di dia disambungkan silsilahna. Lain lalagaan, ieu mah lain lalagaan haul ieu mah. Diuk di dia milu zikir tadi. Cek Kiai Turmuzi, murid Abah kula nu sok selalu macakeun manakib lantaran nyana kawasiatan ka kula. Salila aya nyana jeung nyana daekeun mah nyana bae cenah. Kula menurut ka guru padahal nu leuwih pinter nu leuwih jetu atuh ambalaya. Dina thariqah teu bisa kitu. Jana daekeun keneh mah nyana bae. Ih atuh geus aya tulisanna nanti ditu nyana bae. Tanggilang geus oho-ohoan ge geus kolot. Atuh kajen di thariqah memang kos kitu deuleu ge di thariqah sadunia ge. Oh hese thariqah mah. Nu mantak hese di pikiranana. Nah, datang ka dieu diuk milu zikir geus aya di Stambuk Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Masya Allah. Nah, engke kumaha tah? Tuan Syekh Abdul Qadir langsung turun ke handap minta izin ka Kangjeng. Iya Rasulullah Muhammad. Kaula boga stambuk buku. Terus ieu murid-murid kula encan araranya. Hai sirang tangan. Nu mana murid-murid cek Kangjeng Nabi? Anu pernah zikir milu, pernah haulan, kemudian dan lain-lain caritakeun ku manehanana. Wah, ayo geus, tangan. Tuan Syekh Abdul Qadir neangan. Log lu. Habib Rozak lagi di sini ya? Iya. Oh, emang tadi nggak ikut masuk? Kagak, saya tidur. Camat aya camat, lurah aya di dieu, camat Ambalaya di dieu, camat Topik ge aya di dieu. Biasa kana klub bae nya kuari mah haol. Iya. Nah, Bupati Zaki di akhirat tetep nyana black black tuh. Sia nu nyebut blacklist kan? Aing mah ngan nganosran doang black doang. Nu mandek kula amanat di mana bae lain di dieu bae, mungkin di Banten, Jawa Tengah, Jawa Timur, atau mungkin di Singapura, atau mungkin di Maroko aya haul, wayahna milu asupkeun awak urang kadinya supaya aya di stambuk para aulia-aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Engke turun tuan saya ngees bae dia we. Ya, emang tuan saya bisa ngobrol, bisa ngomong Banten, weh, pernah jadi gubernur Banten baheula weh. Dia mengees bae jeung di dia weh. Ya, tuan saya bisa ngomong Banten segala. Beureun ka Baduy keur ieu nya. Kula loba keneh ieu carita thariqah, carita hakikat, jeung carita urusan masuk surga anu ditulis ku Tuan Syekh masih ayat 3 keneh dongeng, dongeng ayu stanbuk stanbuk nu lauk teh dan lain sebagainya. Ngan waktuna insyaallah sakieu ge cukup hiji yuk urang belajar mimiti bersyariat supaya jitu untuk mengetahui lebih mantap ka Gusti Allah urang berthariqah. Ngan lamun nu henteu masantren mah cukup mencintai bae. Engke geus berthariqah kemudian ka ditu menuju hakikat. Nailah lamun Allah memberikan anugerah insyaallah nyana aya di negara Fardaniah, nyana aya di istana Unsi, diuk di singgasana tauhid, make baju kebesaran ma'rifat, boga mahkota keyakinan. Dina kantongna aya panah mujahadah, belah dieuna aya pedang riyadhah. Talilana kunyana terus bae digunakeun. Mantap. Iyalah ayatna ala lahul khalq wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ingat, kepunyaan Allah, milik Allah lah alam khalqu, alam amru, alam kasat, alam arwah, sadayana nu Gusti Allah. Ketika Gusti Allah menghendaki seseorang bakal diangkat jadi ahli thariqah, bakal diangkat jadi hakikat, naon bae rintanganana dibere bisa. Hiji nu paling berat awalan hudang ti peuting, setelah hudang ti peuting mandi. Ieu bagi jelema-jelema anu teu dibere taufik ku Gusti Allah makan berat. Hudang ti peuting sanajan setengah jam, satalan sajam sare, tetep kudu hudang mandi. Setelah mandi wudu, salat, zikir. Ari sarena ti jam 10 hudang jam 2, hudang jam 3 boga babari. Tapi ieu tah kakarake jam 2 reup sare, hudang setengah jam mandi, sok wudu. Wudu salat. Awalan bae geus kos kitu, ieu keur carita berat amat. Bagi jelema nu henteu dibere taufik ku Gusti Allah tetep ngarasa berat. Tapi jelema nu dibere taufik ku Gusti Allah hampang. Ulah-ulah ning kakarak setengah jam sare 10 menit reup hudang mandi, oh masalah. Atau nu hayang hebat mah kieu, reup PS hudang ka pamajikan heula abeh mandina jadi wajib, mantep. Kan jadi dua tah, dua ganda tah di dinya tah. Aya mandi eta, aya mandi eta. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tisim kuring dicekapkeun sakieu insyaallah ke kuring ge hayang nyaritakeun tentang perjalanan Tuan Syekh di awal ke lamun panjang umur iraha deui. Lantaran ieu haol kieu timimiti urang bagian antar kabupaten, kemudian antar provinsi, kemudian antar pulau kiai nu datang ka dieu, kuari antar negara. Iraha mah meureun balik deui antar kampung deui. Kajen ku kumaha ge supaya kumaha petunjukna ti Gusti Allah bae. Urang kuari keur antar negara, ti Baghdad, ti Yaman, ti Turki, ti Suriah, ti Libanon kamari ieu. Nah ieu daratang, nah kuari keur keberadaan ayeuna ti Amerika segala ieu kersaning Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah ke kula ndek nyaritakeun iraha-iraha ti mimiti terus datang ka karomah-karomahna. Lantaran karomah Tuan Syekh mah indah lamun dibacakeun nikmat kadenge ngeunaheun karomah Tuan Syekh mah. Leutik kenehna bae karomah Tuan Syekh mah pan eta aneh ieu mah ceritik bae. Nyana nuntun sapi, begitu nuntun sapi cak sapi teh, hei Abdul Qadir, maneh mah lain jang kikieuan diciptakeun ku Gusti Allah. Oh lain, lain maneh mah jung ka ditu ulah ngangon model kieu. Terus Tuan Syekh naik ka luhur kenteng, begitu naik ka luhur kenteng dibukakeun hijab ku Gusti Allah mata ieuna. Kunaon neuleuh jelema anu keur di Arafah. Jelemana di Baghdad, tapi nyana neuleuh ka Mekah, neuleuh ka Arafah, ribuan manusia kadeuleuh. Nyana kikieuan. Aya naon ieu, aya naon? Masyaallah. Bentak kadeuleuh keneh, bentak kadeuleuh keneh, dibukakeun hijab eta leutik keneh geus semacam kos kitu. Percis, kos Haji Mamin bae kitu. Peuting kadu bareng deuleuh kuntianak kikieuan. Kikieuan kuntianak keneh bae. Jadi matana hijabna hijab kuntianak sama itu. Haji Pendi sabangsa kos kitu sama jeung genderuwo-genderuwo sama itu. Nah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Itu leutik naik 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 insyaallah kaya satu kesempatan kula bakal carita sampaikan ka boga guru fikihna, tauhidna, tasawufna, kemudian alatna sampai jadi kutubul aulia. Urang mah kuari alhamdulillah urang babarengan di dieu, mudah-mudahan urang diaku umat Kangjeng Nabi, urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diaku selaku sebagai murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Engke di akhirat urang nuturkeun bendera Kangjeng, bendera Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani jeung bendera-bendera guru-guru urang menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Di berbagai kitab karomah Tuan Syekh Abdul Qadir dicaritakeun, terutama dina kitab Tafrijul Khotir, Tafrijul Khotir. Ya awewe datang ke dokter bebeja hayang boga anak, diperiksa ku dokter, Lalakina awewena cek dokter ieu mah moal boga anak, mandul. Panasaran datang deui ke dokter nu lain, periksa deui, tetep hasil medisna menunjukkan mandul dari kedua belah pihak. Mendatang ka kula mah gampang. Pegatan sia kawin deui coba jeung nu sejen. Boting salaki sia letoy. Coba babari orang dokter lain non lain itu. Tapi jana mah datang deui ke dokter, cek dokter diputus tetep mandul. Geus 7 dokter kabeh menyatakan mandul. Urut ka tukang urut, cek tukang urut ge ieu mah eueuh tanda-tanda boga anak. Geus sababaraha tukang urut datang leuh cenah ieu ku hayang jasa boga anak kabita jasa di dunia atuh bisa seserian jeung anak. Maot mun anak soleh bisa ngadoakeun be indah amat ieu boga turunan tah. Datang ka Tuan Syekh Abdul Qadir ah sakinah ja geus masyhur jasa naon bae nu dipenta ku masyarakat sekitarna pasti jasa diijabah. Eueuh nu henteu diijabah. Sebab nyana mah hirupna ieu jang talang dada manusia sekitar nu kabeh. Henteu mementingkeun diri. Boga korma hiji mun nyana lapar batur hayangeun dibikeun bae kajeun nyana mah teu dahar. Kos urang persis. Persis jasa urang. Ya Allah. Eta lah mementingkeun batur. Urang mah lain. Atuh memang ka batur urang heula aja kieu nya batur nyaplek urang henteu. Ye, atuh nanaon kos nu bener teh urang mah kos itu. Ngomong gitu teh kos nu bener. Henteu. Datang ka Tuan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon ieu? Ieu abdi rumah tangga geus belasan tahun. Periksa dokter geus 7 dokter menyatakan mandul, moal boga anak, diurut geus menyatakan mandul, tapi abdi keukeuh hayang boga anak. Abdi mah pangdoakeun bae ku Tuan ka Gusti hayang boga anak. Ya tungguan. Tuan Syekh langsung salat asup ke alam gaib. Dina salatna langsung hasilna nyana ngadoa ka Gusti, hasil doana Abdul Qadir deuleu di Lauhil Mahfud. Barang di deuleu di Lauhil Mahfud tulisanana mandul. Mandul itu bogaan. Nyana salat deui ka Gusti ngadoa deui, ya Allah ya Rabbi, abdi mah tidak mau tahu. Eta doa pohara jasa. Abdi mah ieu moal bosen ja Gusti masanajan geus nuliskeun mandul ge maha kawasa nang nulis nulis Gusti atuh dirobah ku Gusti ya bisa. Tetep abdi mah hayang supaya eta pasangan dibere boga turunan ya Allah ya Rabbi. Abdul Qadir tangga ka langit tangga deuleu di Lauhil Mahfud tulisanana tetep mandul. Salat deui nyana ngadoa Gusti abdi mah deui hayang ge eta dua pasangan teh sepasang suami istri mudah-mudahan ku Gusti dibere turunan. Abdul Qadir coba-coba tanya ke malaikat besi teu kadeuleu ku maneh. Kalau hilmah pun tanya ke malaikat, malaikat bebeja Abdul Qadir. Geus ulah maksa-maksa deuleu tuh di Lauhil Mahfuz tuh tulisanana mandul. Kaopat kali kalima kali ya Allah ya Rabbi abdi mah hayang ningali kakawasaan Gusti coba Gusti mapan maha kawasa pangrobakeun ta tulisan. Kira-kira tengah doa. Masya Allah kagedep kali. Begitu kegenep kali guys Abdul Qadir ulah ngadoa deui atuh terus-terusan sia ngadoa ieu. Guys, bejakeun gak tahu we. Dibere anak gitu. Tuh deuleu di Lauhil Mahfuz barang di deuleu 7 anak. Sebab sia besi ngadoa deui cenah. 7 kali ngadoa, 7 kali dibere anak. Ngan bejakeun sing hade kitu nya kudu menghormati wali-wali Allah. Sebab wali Allah lah anu bisa maksa ka Gusti. Bejakeun. Berelah nyana taneuh dicokot di hareupeun imah dipuntel-puntel leutik segede korek api. Tenden yeuh diliongtin, tenden diliongtina nya geus ieu syarat ulah dipiceun nya muhun tuan. Alhamdulillah sakieu teu dibere nya ho sabaraha-sabarana mah anak mah ngan da balik we ka imah. Langsung balik ka imah nyana biasa sosonoan jeung salakina teu lila langsung nyirah. Teu lila langsung karasa reuneuh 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 9 bulan borosot ngalahi. Bu bungana luar biasa. Dibawa ke tuan saya alhamdulillah tuan ieu hasil doa tuan teh ieu teh alhamdulillah tuh geus segera urusnya kasep nya halimpu bagus ta orok lalaki menang 40 poe reuneuh deui. Reuneuh deui ya. Reuneuh 9 bulan lahir deui dibawa deui ka tuan Syekh langsung deui orokna lalakinya kasep luar biasa. Wah, urus cek tuan Syekh diurus menang 40 poe reuneuh deui. Terus bae mah reuneuh datang ka 7 bunga tetep ya ge bunga. Alhamdulillah cek geuna bu pahara jasa. Ngan nyana bari kieu bae ayeuna mah cenah berarti lain doa tuan se ai loba kieu mah. Mun hiji mah berarti doa, ai ieu mah berarti cuman tertunda cek nyana. Lain doa kos kieu mah berarti ieu mah atuh tertunda bae ti Gusti. Ah. Berarti kamanjuran tuan Syekh tetep encan terlihat. Sebab ieu mah anu kajadian cek nyana datang ka 7 mah berarti tertunda ieu mangan pas ka ditu pas memang bener-bener haju naon gitu deuk dibere. Geus bae eta liong tin teh anu tadina dibanggakeun teh dipiceun ku nyana ka juru imah. Nah, lain doa tuan Syekh. Langsung harita keneleng nyana ieu pingsan. Plek. Begitu pingsan ngadange suara jeritan, jeritan, jeritan horeng anakna kabeh sirahna kaluar getih paeh kabeh. 7-7 maot. Langsung nyana hudang dihudangkeun ku salakina, begitu hudang nyana nanya aya di mana ieu. Wah, beda cek salaki berarti ai nanya aya di mana mah ieu leng-lengan ieu. Leng-leng emang tas di mana? Cek tas di akhirat. Ambu jauh amat ti lalako. Tas di akhirat sagala. Geus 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 dibere nginum terus sadar, begitu sadar eta anak 7 ngabaris jadi mayit kabeh. Nyana langsung bentak, langsung molotot. Ieu saha? Deuk dibejaan ku salakina atuh nyana ge karak cager. Asa namun dibejaan pingsan beneran modar ieu mah ieu. Teu dibejaan atuh ja emang ieu geus aya di hareup ngajajar kabeh 7-7. Cek salakina coba bae tingali tama mayit saha. Barang di dulu sirah getihan kabeh belah huluna. Ja ieu mah anak cek anak. Kok ieu tidak bisa ngadadak maot sekaligus. Haju kula ge pingsan pohara jasa cenah aya naon. Salakina langsung mamawa liong ti neng. Ih jimat ti tuan sete ieu ulah ditoler-toler coba ge coba pake heula pake. Pan urang boga anak teh sababna ieu coba-coba pake dipake deui kunya. Coba beja deui ka ditu ka tuan saya bebeja deui bebeja ieu tas noler-noler ieu jimat teh bebeja nyana terus dibawa ka tuan Syekh. Bebeja nyana bahwa di jero hate Malik teu percaya lantaran ieu anakna lain hiji mun kitu mah dua mah tujuh. Berarti ieu seolah-olah lain doa Tuan Syekh tah kungsi noler-noler tak ieu leleong tin dipiceun ieu dipakekeun deui ku salaki abdi mah hiji abdi hayang cager kadua anak abdi atuh nu parareh supaya hirup deui ambo cek Tuan Syekh pamenta ku pohara sia mah. Tuan Syekh langsung salat deui teh salat asup deui ka alam gaib munajat deui ka Gusti cek Gusti Abdul Qadir bejakeun ka eta awewe ieu teh boga anak hasil doa sia kahiji kadua kawali-wali nu mana ge ulah sok api lain jeung ulah sok noler-noler sebab aing geus janji saha jelema anu nganyerikeun kawala aing teu percaya kawali aing jelema eta ku aing diperanganana cara aing meranganana disiksana ku aing kaum-kaum nu teu percaya ka wali-wali aing bakal disiksa cara nyiksana ku siksa aing jaga bejakeun katua ku Tuan Syekh ka anjeunna ka eta awewe langsung cerik cai mata unggal lengkah netes ka handap bari balik bari netes tobat ka Gusti Allah datang ka imah anakna keur dalahar. Eta nya ngahaneng we kieu. Masya Allah kakarek dirinya nyana percaya karena keistimewaan karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani pan pohara jasa eta ya Allah pernah ka kula ge anu maksa maksudna lain boga anak hayang maksa hayang nyandung babari tah mah kos kitu mah teu kudu maksa tuh si asal boga duit mah nyandung ka ditu bener nyandung beneran berarti doa aing diijabah. Ya Allah ya Rabbi. Tah ditanya Tuan Syekh Tuan, Tuan si ieu karomana pohara amat. Lamun daek kaula karomah ieu mun daek geus moal kawadahan ngan kula mah embung. Embungeun nya mah boga karomah. Sebab karomah nu paling hebat mah kamulyaan nu paling hebat mah teu karasa setiap mukmin boga karomah. Kabeh ieu urang ke boga karomah ieu komo MZ mah almarhum. Kak mih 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 karomah. Hebat MZ mah. Lain mukmin mah mih ge karomah. Tah mukmin kabeh ngabogaan karomah ngan teu karasa kurang teu disyukuri karomah ti Gusti Allah. Urang ieu dibere iman ka Allah hiji karomah teu karasa. Sanggeusna iman urang teh dijadikeun jawara ku Gusti Allah. Lain karomah tah mah bloon tah mah. Balik tina ngajawara kuari tobat ka Gusti Allah ngaji salat munggah haji eta karomah lain leutik-leutik karomah. Lain leutik-leutik karomah tah jawara babalik nu tadina mawa cimplong kuari nyana mawa kitab. Aduh, emang bawa kitab? Iya. Emang bisa baca ya? Kagak. Itu dibawa-bawa, iya tuh supaya kelihatannya itu bagus aja cek. Waduh, Jadinya nyarupaan ka kiai mau kitab. Eta karomah. Teu karasa. Mukmin anu bisa istiqomah dina ibadah eta karomah teu karasa ya Allah ya Rabbi. Jadi lain bisa hiber napak sancang dan lain sebagainya. Ta bisa asal dur zuhur berangkat salat, dur asar berangkat salat, dur maghrib berangkat salat, isya berangkat salat. Eta karomah lain leutik-leutik. Teu karasa tak ku urang mah, urang boga pamajikan nurut ka urang, bo karomah buat eta mah tah. Pohara eta mah tetangga urang mah pan bo diparahan bae ku pamajikan aya anakan mah terus. Ngan dimarahan bae. Ieu mah pamajikan nurut ka urang, urang bisa istiqomah ibadah ka Gusti Allah eta teu karasa tak karomah. Ulah ngitung-ngitung karomah nu macem-macem eta ta ya Allah nu bakal naon nyambungkeun urang jeung Gusti Allah. Setiap jelema nu salat geus eta teh pokona mah bakalna kagaet eta teh ka sorga. Ulah hese-hese Masya Allah ya urang diuk di majlis hareudang tah hareudang eta bakal ngasupkeun ka sorga. Mantak ulah cok cicing di handapeun kipas. Hareudang. Aduh. Tapi sorga yang teh loba jasa. Masya Allah karomah. Teu karasa tah karomah teh kos kitu. Nah, ieu urang bakal ngaholan raja para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain di dieu bae Jawa Tengah bareng Jawa Timur, di mana dia tuh di Malaysia, kemudian tuh di Birma anu araya thariqah di dunia bae geus puguh di Irak, kemudian atuh ayeuna mah di Pakistan, di India, dunia tanggal 9 teh pohara jasa. Lain lalagaan teh tanggal 9 mah pohara lobana di dunia. Entek turunan-turunan Tuhan saya orang lambat saya tiga tuh bisa. Sebab jana menghadiri mas di tempat-tempat gitu anu nyana geus diundang. Iyalah karomah Tuhan. Geus puguh tamaya awewe anu mencintai Tuhan Syekh Abdul Qadir. Kemudian boga anak parawan. Gawena eta anak teh ngan sakadar ngalasuluh lantaran di pakampungan. Horenganan nyana diincer ku seorang pemuda anu dangkal deuk dizinahan. Nyana teh memeh deuk dizinahan teh di kitu ngaranna ditanya heula hartina ditanya teh daek embung dikawin ternyata embung nu mantak embung lain teu bogoh lantaran hayang nu sarua nyaho ka Allah nu ibadah. Sementara lalaki eta mah atuh kos kitu dangkal kurang pati ibadah. Embung nyana diintip ku eta lalaki iraha sia ka leuweung iraha sia ka leuweung. Pasti na waktu na nyana ngalasuluh antara gunung nah kesorangan bae samperkeun ku eta lalaki cekel langsung bawa ka sisi gunung handapeun batu nu ngeunaheun rada tiis diporosotkeun kabeh didangkakeun. Wah, di tanah awewe dibekem langsung kunyana ditumpakan. Eta awewe geus ngadoa macem-macem doa ti mimihna kene ti bekem kene ngadoa ka Gusti Allah can aya ijabah. Babacaan Quran dan lain sebagainya can aya ijabah. Artina encan ku Gusti teh can diijabah, tapi terakhir begitu manehanana ditangkep ieu geus mam. Aduh, aduh, aduh. Maksudnya geus lempeng jasa gitu. Tinggal nembakeun doang. Masya Allah nyana ngajerit ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani, ya Allah, Tuan teh boga wali. Tuan teh boga wali Gusti ngaran Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Abdi teh termasuk salah sahiji anu cinta ka anjeunna. Dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalamatan Gusti. Kabeneran Tuan Syekh teh keur ngala wudu. Artina ngadenge jeritan Tuan Syekh, ngadenge jeritan kieu. Oh, aya nu ngajerit salah satu muridna langsung bakiak dicekal ku nyana dialungkeun teng. Alah batan bom atom. Jeger wae kena tarang ngaguling langsung. Hiji deui dialungkeun, bung, kena dada, dua ngagoleh. Teu kacaritakeun ku kumahana salamet bae awewe di dinya. Begitu salamet langsung make baju deui, langsung make kutang dipake deui jero. Salamet cek nyana alhamdulillahirabbil alamin. Beres bakiak dibawa ke imah tidinya langsung manehna hayang ziarah, cinta mah cinta ngancan pernah manehanana datang. Nah ieu datang ti pakampungan anu jauh wah gila manehanana ieu orangna orang Mesir ka Baghdad jauh jasa. Lempang langsung lempang ya berbagai cara kendaraan dan lain sebagainya, datanglah ke Baghdad pas keur pengajian. Begitu keur pengajian nyana datang mawa bakiak disambut ku Tuan Syekh. Ka dieu eta cenah bakiak nu kula ka dieu ka dieu. Patu jamaah ribuan karita kaget. Keke keke ieu datang-datang aya awewe tur mawa bakiak kumaha mimitina. Eta lah dongeng langsung si awewena bahwa kula teh diganggu ku hiji lalaki gitu gitu gitu. Nah ieu tanda bukti ieu bakiakna. Masya Allah. Iyalah Tuhan Syekh mentak kamari waktu keur perang Irak Amerika dibom terus. Tama bom nyinghai nyingsa. Nyuai teu bisa ngabom makom Tuhan Syekh Abdul Qadir. Aman bae kamari kula ka ditu eta mah majlisna utuh, makamna utuh, pangutuhna lain teu dibom malah masyarakat kadarinya asal aya bom ti Amerika breg asup ka dinya. Aman tenang di jero mah eta bom luhur wah dicecer terus mantak dakwahna para wali mah geus maot ge terus bae ku gara-gara ieu terus dicecer teu kena. Ditelitilah ku para pilot, ku para tentara Amerika, akhirnya lain hiji 20-an bahkan ratusan nu asup Islam. Kitu wali mah dakwah teh geus maot ge dakwah terus ngislam ngislamkeun jelema. Urang mah keur molotot ge malah urang kabawa ka ditu. Malah urang kabawa ka ditu, hei sia aya orkes sia ulah sok nonton we goblok sia. Ye ulah haram sia, eh mah haji ka mana aing neulah anak heula ka ditu sugan aya di ditu. Di mana? Di ditu di orkes. Tolol tah budak teh teu bebeja deui ka aing. Ajo di ditu na kebel ditolol tah Ki Haji. Dakwah si kos kitu. Bebeja neangan anak korengnya neangan birit biduan. Teu hese dakwah. Ieu lah Tuhan Syekh Abdul Qadir. Masya Allah. Karomahna nu pohara jasa. Eta teh jelema kitu anu pernah nincak majlis kaula atau liwat majlis kaula eta engke ku kula bakal disalametkeun jaga di akhirat. Ya Allah ya Rabbi, man marra majlisi cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, saha jelema anu pernah liwat bae ka majlis liwat doang geus ku kula ditulungan di akhirat. Liwat doang. Ayo kan poe minggu urang deuk nyieun majlis Tuan Syekh geus teu kudu zikir lewat. Cukup geus sakitu doang beres. Sia kudu aing liwat doang dititahna ge. Asal ka aku murid we geus beres. Ya Allah ya Rabb. Ieu karomahna pohara jasa. Ya Allah, jelema maot begitu maot ka impi ku anakna keur ngojay di neraka. Bapana ngojay di neraka. Hudang, wah, tias si anakna. Langsung cerik datang ke Tuan Syekh. Aya naon? Abah maot. Atuh abah maot sih geus lila. Geus aya mah meureunnanan 7 poe mah. Kunaon ka impi ku abdi? Ka impi kumaha? Keur ngojay di neraka. Bapak maneh pernah naon gitu ngaranna pernah milu pangajian jeung kula teh ieu di tempat-tempat kitu riungan majelis henteu pernah nya nama. Pernah ngadengkeun ngaji kula henteu pernah nya nama. Pernah wau henteu henteu nya nama. Nyaho teu ka ngaran ieu ngaran nyaho henteu nya nama teu nyahoeun. Gawe naon bae tuh bapak sia. Oh, raja saya tuh. Ampura bapak kula mah aduh geus teu nyaho nanaon atuh pantes ka neraka ge jantuan saya. Tapi tetep banyak nulu di neraka ku nyeri jasanya na digodog ancul-anculan. Aduh nu panas abdi mah teu asa. Sugan sakanyaho sia bapak sia pernah henteu ieu datang ka majelis henteu nya nama. Liwat-liwat liwat mah pernah ge lain endek ngaji ngudag onta. Oh pernah liwat ngudag onta. Heeh, langsung tumuah heula. Langsung nya salat gitu salat asup ka nu alam gaibna menta ka Gusti. Gusti murid abdi pangnyalametkeun Mang Anu tak nu anakna bebeja kabeh salametkeun Gusti. Ih cak Gusti Pantama lain murid. Kiranya na jadi murid sia. Ngaji teu pernah nyaho teu pernah ngadengekeun teu pernah wau henteu iraha jadi muridna. Nga majelis teu pernah eta Gusti jana ngudag kota liwat ka majelis abdi eta ge murid. Waduh cek Gusti Allah geus atuh disalametin nanti ai kos kitu murid mah. Langsung isukna ngimpi deui geus aya di sisi neraka geur kieu alhamdulillah. Bejakeun ka Syekh Abdul Qadir cak bapana dina ngimpi hatur salam gitu waduh aing nu lamun lain ku nyana ieu aing rebek cenah nyana tah. Tah jadi nyana ngudag onta doang liwat murid keneh bae. Boh atuh komo urang mah poe Minggu liwat atuh geus. Murid be pokona mah geus. Nyana teh ge jana aya di luhur neraka kieu can puguh ka mamanana eta. Tapi geus diangkat. Ya Allah, komo urang mah cinta ka wali Allah Subhanahu. Eta cenah Muhammadiyah versi teu percaya. Je atuh jor bae sia sia aing aing. Karasa sia geus modar sia. Kitu bae ulah hese-hese ulah mikiran Muhammadiyah versi Wahabi urang kuari mah. Dia geus jelas dina Al-Qur'an, ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Kitab geus jelas jasa. Eta mah teu percaya atuh teu dibukakeun hidayah bae ku Gusti Allah. Sakitu bae meureun kamulyaanana ai urang mah alhamdulillah percaya ka Allah, percaya ka Kangjeng Rasulullah, percaya ka aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Oh, karomah nangis pohar jasa Tuhan saya. Jelema boga anak hiji-hijina nya kasep, nya pikaresepeun. Manehanana ilu ngalalau ka laut, pas datang ka laut ngaguling parahuna. Acak-acakan di dahar ku laut. Inting-intingan. Informasilah ke mana bahwa anakna tiklebo peak geus teu bisa ditulungan deui tengah laut. Cerik datang ka Tuan Syekh. Minta disalametkeun anak abdi. Ya tuh geus maot papan kumaha. Cek nya teh geus takdir abdi ge cenah takdir mah takdir bae. Tak ya kos kituan teh sarua. Kos di urang nasib mah nasib bae cenah. Teh nu bodoh ngaranna ge atuh. Iki nu daratang ka Tuan Syekh nu barodo. Pinter mah masa atuh kikituanan bodoh. Anak hiji-hijina keur mejeuna dipake karesep ku abdi maot. Di mana maotna di laut? Haju hayang hirup deui. Kumaha sih hayang hirup deui geus maot menta bae mah coba ka Allah maksa pamentak. Ayo geus geura balik bae atuh ka ditu geus aya di imah. Ya geura balik. Balik nyana ka imah bang di deuleu can aya. Nyana nungguan oh balik deui ka Tuhan saya. Tuhan can aya jageuna di imah. Can aya encan beureum Tuhan saya. Geus geura ka ditu. Balik aya geus. Datang ka imah eueuh keneh mah. Datang deui Tuhan sok ngalalaga abdi atuh. Akhirnya kaya aya eueuh atuh aya kieu mah pan bo abdi lah itu bisa teu bisa atuh. Itu. Aing bisa sih kaya itu bisa tuh geus teu bisa ngaranna cenah. Geus geura balik ulah suka lalaga ye. Katilu ieu mah. Moal cek teh geura ka ditu geura balik. Lah di jalan teu percaya aing mah. Sanajan geus aya-aya di ngalalaga tuan saya masuk godok teh. Barang datang ka imah, ah aya keur kieu mah. Jeh. Isi saya. Anak emak. Tas di mana? Tas di laut paeh mah. Hei saya hirup gua lagi teu kaarti, gua lah jadi hirup deui gua ieu. Masya Allah, ditangkep ku mana luar biasa tuh asa ngimpi nya. Bebeja ka tuan se. Kumaha? Aya. Oh, geus aya emang geus geura balik ka ditu. Lain kitu eta tuan, ku bisa aya deui. Abdi mah hayang yang geus ulah hayang nyaho. Sia mah waduh atuh moal kaarti geus eta mah ka kawasan Allah. Geus aya aya bae geus. Atuh tinggal tuan saya ngajungkel ka Gusti Allah. Hartina Gusti si ieu masih keneh resep henteu ka abdi. Lamun abdi boga kasalahan, kasalahan naon ieu Gusti sampaikeun ka eta lambat amat ngahirupeun jelema. Kari. Naon kasalahan abdi? Deuleu, denge, ambe, rasa, atau mungkin tina sare, atau mungkin aya kanikmatan-kanikmatan duniawi nu ku abdi dinikmati, atau mungkin naon pikiran-pikiran abdi anu keluar saeutik beureun tina inget ka Gusti. Coba pangnegorkeun naon. Tetep nyana ceurik can dibere jawaban nyana ngajungkal sujud ka Gusti. Kasalahan naon sampaikeun ka lambat tilu balik eta isin abdi. Ya Allah, ya Rabbi, wali Allah datang ka kos kitu. Urang lamun ngadengekeun karomah-karomahna okos lalagan, okos pohara, mantak jelema nu teu percaya moal monyok kos kitu. Hese teu percaya. Sebenarna mah jakaromah teh atuh dihandapeun mukjizat. Mukjizat Kanjeng Nabi kadeuleu ku Abu Jahal atuh aya ditutupan mah teu kadeuleu sarua bae. Kurang kumaha istimewana leuwih ti istimewa. Hese nyaritakeunana tuh. Jatuh bulan teh kapan datang ka Kanjeng Nabi beulah dua maca syahadat nu hiji asup ka dieu nu hiji asup ka dieu keluar deui ngahiji deui sujud ka Kanjeng Nabi naik deui ka luhur bulan tan kadeuleu ku Abu Jahal tapi tetep bae. Oh, sihir tah mah. Deuk kurang kumaha deui tetep bae sihir. Komo ieu karomah atuh kadeuleu ku Muhammadiyah. Je teu dibukakeun pintu mata hatena mah tuh hese bae. Geus ulah dilawan mun aya Muhammadiyah ngomong soekeun sumutna. Hah. Pan ieu ieu karomah ieu. Soek tak karomah tah. Ya praksi bebeneran deh kos kituna. Ini bisa joken entita ku Ki Uci cenah. Aing katempuhan. Aduh, hese itu percaya. Ya sudah pikiran batur. Urang bae percayakeun ke Allah, percayakeun ka Kangjeng Rasulullah, percayakeun ka wali-wali Allah. Jangka salamatan urang beres. Jaloba jasa. Ka rumah Tuhan Syekh Abdul Qadir mana? Tidinya malaikat turun malaikat. Bejakeun kitu sakumaha mistina. Ya bejakeun. Turun malaikat. Tek. Naon malaikat di alam nu itu lain adu harapan kos kieu we. Selamat datang malaikat. Iya, dari mana aja kamu, udah lama gak ketemu ini. Waduh, dari Kronjo ya. Lain kos kitu. Siapa nggak bayangkeun teh kos kitu lain. Ieu mah di alam nu itu. Ya alam zahir, asup urang ke alam batin, asup kasir, gaib ngaranna leng kapanggihna di ditu, awakna di dieu, ai hatena mah di Cikupa di Masarwiti. Eta gaib-gaib blon mah. Nah, ieu mah asup teng ka ditu ka Gusti Allah. Kumaha moal kaharti ku urang? Urang mah kahartina model tadi, urangna di jero masjid, di luhureun sajadah, ai hate urangna di mall. Eta kan kaharti teh ku sia. Kaharti jatuh mah aing pagawean aing cenah kos kitu. Atuh eta leng-lengan nyaba ka mana pan eta datang. Atuh jelema nama di Cikupa di luhur sajadah bagus di sajadahna. Kunaon aya hatena di Bandung. Katanya abah ka ditu, cak Allah salat sih kos kieu amat sih salat. Sia keur di hareupan ku aing hate sia ka mana? Lah eta ngaranna nya abah. Da ieu mah diolah ruh teh, diolah batin teh. Ruh sanggeusna diolah bisa keluar. Trek bisa ngobrol urang jeung urang. Aya 2, aya 3, aya 4, aya 5. Mendakan Tuhan Sabtu Qadir pernah buka 40 jelema. Di ditu aya, di ditu aya, di ditu aya, di ditu aya. Buh aing bungah jasa kehadiran ku Tuhan Syekh. Iraha tadi magrib. Ye, di aing. Ye, di aing. 40 ngaku kabeh. Puyeng kabeh ieu mana nu bener. Urang lamun bisa kitu pake nyandung urang mah. Nu ieu kanu ngora, nu kanu kolot ya, geus cumpon kabeh. Sia mah kadinya bae sepikiran ada tuh. Ya Allah ya Rabb. Tagihan ke malaikat di alam itu si gade. Ulah cara tadi sasalaman pelukan, waduh udah lama bener. Gimana transaksi ini kita? Malaikat transaksi segala pabrik segala naon. Nya nama anti dunia. Geus kapanggihna urang jeung pan malaikat mah lain lalaki lain awewe. Malaikat mah teu beuki dahar teu beuki nginum. Malaikat mah tara jima tara sare. Malaikat urang ge mun geus bisa kos malaikat bisa kapanggih jeung malaikat. Kangjeng Nabi mah koh teu kikituan ge kapanggih atuh leuwih luhur Kangjeng Nabi mah. Lantaran Kangjeng Nabi mah tina nur di damelna. Tuhan Syekh Abdul Qadir mah biasa cara urang nu mantak keur kumaha bae Kangjeng Nabi mah kadatangan malaikat Jibril teh di masjid, di imah, di jalan. Leuwih pohara Kangjeng Nabi mah henteu kudu make tadarru-tadarru cara Tuhan Syekh Abdul Qadir. Iraha bae malaikat diinstruksikeun datang. Tuhan Syekh Abdul Qadir mah kudu melalui nyulusup heula ka alam itu. Jauh Tuhan Syekh Abdul Qadir jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah pak datang, datang, datang. Keur iraha bae, keur kumaha bae. Bahkan nu kaberenehan mah, nu kaberenehan keur meujeuhna malaikat Jibril datang, aya urang dinya kadeul. Hendak barang geus beres gitu naon malaikat Jibril adu hareup ngadu dengkul karos ku sahabat Abdullah eta tadi saha? Malaikat Jibril. Malaikat Jibril. Bah, tuh lain kita tadi bebeja. Ieu. Bah kasep amat jeung seungit amat eta malaikat Jibril katingali tah ku Abdullah bin Umar mah. Ai ku ente bapak gon moal tetap. Ente mah jameureunnan matana kahalangan ku sinden. Moal bisa tuh mun sinden dijauh ge kadeul. Oh tuh. Wih, mantap jasa. Nu mana? Baju beureum. Eta emang emang mata sinden mah kos kitu. Ari atuh Abdullah bin Umar mah atuh matana mata itu mata malaikat atuh kadeul. Ya Allah. Bahkan Siti Aisyah mah dihatur salaman ku malaikat Jibril. Aisyah, Jibril atur salam alaihi salam. Bangun teu bungaheun teh biasa bae. Barang menang saminggu mah Aisyah pulang. Allah atur salam kakarak. Aduh, pohara jasa. Dihatur salaman ku Allah. Eh ente. Ente mah diatur salam ku calo pan. Duit ka bawah ku ente. Masya Allah. Tuh ya malaikat datang ke Tuhan Syekh. Begitu datang hampura cek malaikat. Kula diinstruksikan ku Gusti Allah bahwa waktu keur ngadoa pertama kula diinstruksikan ku Gusti Allah titah neangan daging-daging nu geus didahar ku lauk-lauk. Idinya dikerahkeun seluruh malaikat teh kapanggih kabeh. Doa kadua eta teh kakara keur dihiji-hijikeun. Doa katilu kakarak nyokot roh diasupkeun deui bari dibawa ka imah. Oh kitu cek Tuhan saya tuh kitu. Jana sujud deui ka Gusti Allah, Gusti Bapan Maha Kawasa kok make kikituanan. Eta wali geus ka doa kos kitu nya. Atuh bacak naon Gusti teu kudu make malaikat-malaikat. Atuh langsung bae sih jijieunnan Gusti kabeh ge atuh tinggal brak brak jadi geus kitu kumaha sih pan Gusti mah. Subhanallazi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi Terus jaun pan karituna kun fayakun. Kok bisa kos kitu sih? Cek Gusti Allah tetep Abdul Qadir kula deuk ngawujudkeun naon bae tetep kudu make wasilah. Aya nu henteu ge ngan eta dirahasiakeun Abdul Qadir. Nya tetep kudu make syariat. Dan mantak urang ge sarua bae segede Tuhan Syekh ge nungtut ka Gusti Allah, Allah na tetep make syariat. Ngadamel bumi langit. Pan ieu teh saminggu Gusti Allah padahal mah babarieun Gusti Allah mah. Tapi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy. Genep poe kan peuting. Sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy. Tah, atuh bisa ka Gusti Allah kun jadi. Tapi kan teu kitu. Tetep aya perwakilan-perwakilan. Tukang nyebut nyawa Israil, tukang mawa wahyu jeung karomah Jibril, tukang kitu ngahujankeun malaikat Israfil dan lain-lain sebagainya. Aing geus ngabogaan wakil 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 wakil. Oh, hampura atuh Gusti, abdi sogol ka Gusti jeung Tuhan Abdul Qadir. Ieu mah abdi mah hayang nyaho be segala rupa ge ngan hampura Gusti, tetep nya lagi hahampuran Gusti sogol. Tak itulah wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Beuh, lain lalaga. Karomah karomah Tuhan semun kurang dibaca ti hiji kadua katilu kaopat keur mantak muringkak bulu karomah. Satu ketika Tuhan Syekh teh eueuh di imah, di majlis teu aya, di masjid teu aya, di tareangan ternyata nyana aya di Bangawan Tigris. Nyana keur kieu bae di Irak di luhureun sajadah ditonton ku jelema loba. Sugan teh keur naon di luhureun cai kieu. Ternyata lauk seluruh lauk berbagai jenis lauk daratang ngusapan dampal leungeun Tuan Syekh kabeh. Nyana kieu bae. Jutaan lauk geus berbagai jenis lauk geus beres. Langsung Tuan Syekh indit deui ka ditaros ai tadi naon. Kula diondang ku murid kaula di laut cek hayang sasalaman jasa sakali biasa umur hirup mantap kula ieu naon gitu ngaranna ngaluangkeun waktu di sasalamanan ku lauk. Wah kan jutaan lauk tah teu eureun-eureun terus sing beletrik ka dieu beletrik ka dieu. Lamun urang mawa jaring urang makanya lauk mantep jasa ye urang mah. Wah tong geus mantap birak lauk ge sebab dek diganggu ku urang mah. Ikutan saya mah tuh lauk narurut mau nurut kabeh nurut kabeh. Waliullah naik maung bae ka mamana naik maung bae ka mamana. Ngan maung mapan kudu dibere daging. Nu mantak asal datang ka di daerah ka muridna pangneangankeun daging. Ndek sapi tah ndek embe tah pangneangankeun. Kitu bae selalu. Akhirna nyana nyaba ka Tuan Syekh. Begitu nyaba ka Tuan Syekh datang tadi maung pae. Begitu di maung pae langsung sujud eta wali ka Tuan Syekh hampura. Sebab naon nu mantak maung pae? Ieu boga rasa takabur jeung Tuan Syekh mah luhuran aing. Lantaran aing mah ka mamana ge naik maung nya mah teu kadengekeun naik maung. Nu mantak eueuh nanaonan Tuan Syekh mah lah sampai coba ku aing deuk didatangan kos kumaha sih teh Tuan Syekh. Yeuh barang datang kalinya turun kek paeh. Cerik nya. Cek Tuan Syekh teh ieu deuk dipaehan terus apa hirup deui? Hampura cenah kula. Kasombongan kula kanyahoan. Ieu mah terserangan kula pan balik na jauh hirupkeun deui we. Hei, hirupkeun deui tawadukeun hate. Kakarak tawadu percaya jasa bahwa eueuh di wali di dunia. Pangluhurna iwal ti anjeun. Ah, deuleu mau, mau geus kieu. Atuh ulah kitu cenah mau. Ulah haju kuari mah bangun buringas kitu kula paeh. Tawadukeun deui, tawadukeun deui, makin tawadu, maung bisa ditumpakan deui. Entek sok geura tawadukeun ku urang hate urang, haji urang ka Taman Safari. Hayangnya ho turun urang di mobil. Selamun urang nu bisa naekan nyana atawa nyana nu bisa ngegel urang. Asana nyana. Oh, Masya Allah, Buyut Bansur naik maung, Syekh Asnawi naik maung, Syekh Magribi naik maung, para wali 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 naik maung. Masya Allah, ayo urang boro-boro naik maung, naikkan pemajikan ge marah bata pemajikan. Boro-boro mau, pemajikan ge nyangkrem. Pemajikan kurang atuh siap maung meureun ieu. Aduh. Ya Allah, ya Rabb. Aduh, tidak tunduk ke pemajikan. Allah takdir ieu mah ngaji eueuh pelaksanaan ieu mah ngaji lantak dipending ge masalah ieu mah. La takdir teu aya kapastian nanaona Dina urusan taraf Zaid ngarusak karena salah sahiji anggota Ki Umar nu dirusakna teh lain sukuna sakadar pingpingna ta eta syarat bayar diat la tablugha fi diatana salat tablugha diatanasin asal ulah datang ka diat awak-awakan bae. Lamun diat anu geus katangtuan mah geus bubuh ieu mah du can tangtu. Nah ieu mah ke kuduna dikakodikeun ka hakim bayar torogna bayar kerugianana sabaraha duit tergantung hakim. Wa yuqawamu jeung direga-rega badan dimalihi sabada ngemukna. Engke eta anu dirusak pingping misalna engke kapan ditangani atawa teu ditangani keur ditangani bae ku dokter ku medis. Nah ieu datang ka sabaraha keur teu ditangani berarti kan jadi ngemu. Tah ieu sabada indimal marambat atawa henteu sih? Artina marambat teh ka mana ieu bakal ngepekna. Nah ieu diperhitungkeun. Ilam yakun nafsun maka lamun teu aya kakurangan ubiro aqrabun aksin ilal indimal reken la nu pangdeukeutna kurang kana indimal wakila cek sagaol mayu qadiru qadin bitihadi itihadlah hakim atau qadi kudu sakumaha eta kerugianana wakila la gurma cek sakaol teu aya kudu teu aya tempuhan wal jarhul muqaddar ari jarhul muqaddar geus kaliwat di handap aya mudihah dan tatu-tatu anu laina anu dituturkeun terus kadeuna tatu sin dan lain sebagainya wa ma la yuqaddaru wallahu.